Kunaon ya nu digawe ganti diganti deui unggal poe? Teu baretah kunaon? Heuh, teu betah nama lain teu betah, baretah di dieu teh pan mus-mus nu hiji mah nyeri beuteung mun taber. Nu kamari mah di ditu kapanggih hiji tuh keur nyuksruk weh busiat misalna. Gareuleung, aing mah gareuleung ah. Heuh, daripada Ade moal teu dibayar ieu mah ieu ku maneh. Dibayar kemarin aya nu minta kasbon 2 juta dibikeun heula kabur. Bener. Bener, sok tanyakeun tuh ka nu ngaduk sok. Bisa ditanyakeun. Bener nya, Kang, nya? Oh bener, tenang baji jeung urang mah tuh da. Tingali tuh tereh hebring ieu mah saya kedeung deui ge. Sabaraha minggu deui ieu kira-kirana? 14 bulanan deui mah jadi. Astagfirullahaladzim, arek di mana mayarna? Nyiapkeun anggaran Bu Haji mah. Har urang isukan rek mawa kontrakan nu luhur teu baraleg, rek kumaha mayar ieu, rek kumaha urang mung kudu jujualanna mung urang mah. Jual eta emas Bu Haji. Kudu wani atuh jadi Bu Haji jadi pemborong teh. Mang kade mang ragrag eta suku ciga ngamai busiat di eta ge tah hiji tah. Ih, aduh aing. Nya. Gareuleung ah. Baru siap.